Aing kebeneran euy. Aing silaturahmi ka Mang Doyok deuleuh. Nepikeun ka teu dibere cai aing. Cing pakupan dia. Pakuna ge teh mat ceuh heula aing. Aing teh cing aing teh tamu bere cai hayang inum. Dieu ge mah cai. Dua ember deui. Tah geuningan. Aing ka karek ngeuleuweuh datang cai. Ya pakubun tu di pipir mah loba. Heeh itu cai aing mah ieu teh cai naon wae. Aing mah cai naon wae ge nang penting komodikan jamu marah-marah, ieu jamu marah-marah ye. Tapi bisa memanfaatkan. Lain di mananya anu jujurnya Pak Kubu. Kita baheula pernah ngorak. Ngosok minuman anu rada keras tara. Wah, urang mah sagala minum. Ya terus terang nya ieu lain bohong. Kan haji wae kan kaseserian aing lain sipo bohong. Keur ngora aing mah nepikeun ka teko ge dikian ku aing ge kayak gitu tah. Dalakon. Keun bae eta mah aing baheula keur ngora nya nanya. Tah aing mah komo masalah minuman baheula mah minuman kan keur murah baheula mah. Arak geuna ngasakur 600 perak. Aing mah tah baheula keur kebuasan urang nginum teh sagala diinum. Beak minuman aing kiih kana gelas keun diuyup ku aing tadi geuta. Alam tak ceritana teh itu. Tah urang mah eta memang aing mah nyata eta mah baheula. Kan aing mah urang mah keur belajar baik. Oh ternyata baheula teh aing teh kalakuan teh loba negatif. Alhamdulillah eta mah mudah-mudahan saya belajar positif. Baheula kieu terus terang nginum baheula mah nginum wah nepikeun ka anggur merah mention sabar aing goblok. Lamun aing nginum sa desa bubar kami sarieun ku aing. Aduh eta. Aduh. Pokona mah Pak Kubu alhamdulillah wadah yokis di silaturahmi ke Pak Kubu mudah-mudahan janten kasayaannya. Iya, amin. Yang terbaik di Wadoyok Pak Kubu panjang umur sehat selalu dan percuma panjang umur gari gering mah. Dungakeun we sing beungah sing loba duit, aing mah di pamajikan. Nomor hiji nama berbagi. Nah, model contoh ieu Pak Kubu luar biasa pokoknya mah berbagi. Alhamdulillahnya Pak Kubu. Alhamdulillah urang mah lamun teu lamun ieu teh kuna sok geus apalin cilajangprut. Jadi jadi tara leungit we si cilajangprut geus nya. Cing ayeuna mang cuma taguan Mang Jack. Ieu teh keur modal heula. Weh, sia mah bare ka mana? Besok di dia sih lumayan. Wanya, bebohon. Aduh, aing. Lo bad dulur aing kan dia. Alhamdulillah noh, Kang Doyok yo. Kakarek aing ngeuleuh, kakarek datang minuman. Misi rek nu beureum pandeungna teh rek nu hejo. Aduh, aing ka mana wae euy, Seng. Mata si mana deui geus dikira? Siapa? Abang cek dia. Citeureup teh mana euy? Oh, desa Citeureup. Oh, mulungan rongsok. Bagusnya geus sabar taun mulungan rongsok ya. Alus aya mulungan rongsok teh batur mah miceunan babala ka. Naon? Ka jalan-jalan teh bala teh kudu tanggung jawab. Ka beneran aya anu tanggung jawab ieu. Alus kebersihan. Nguir ngugu awir langan. Heeh. Ya sapopoena sok menang 2 juta sapoe. Nah, sok sabar atuh menang. 150. 150 naon? 350 ribu. Mantap atuh sih. Aing wae ya tara menang duit 350 ribu sapoe. Ieu menang ngajual naon wae tuh. Ah, 35 ribu meureun. Nu bener ya. Laki-laki jeung kaleng. Sabaraha poe sapoe menang 350? Nu bener ya. Atuh beunghar maneh euy. Beuteuh ah. 350 cokot 200 nya. 3 ka geus 8 juta maneh aya duit eueus ya. Pake meseran ya. Ya aing kakarek ya ku saya Bandung Jakarta mana wae tukang rongsokan paling menang teh 100 ribu paling gedenya. Berarti ya jalur alus euy. Mangpaat ya bisa barokah ya. Nu bener nanya sapoe ya di jam sabaraha ya mulung rongsokan teh? Hah? Jam 7. Jam 7 nepi ka jam sabaraha? Nepi ka lohor. Heeh, tuluy dijual. Oh, ditampung heula. Jadi ketika ngajual teh sok menang sabaraha? Sa mobilen. Jadi lamun diitung-itung sapoe sok menang sabaraha eta sabaraha menangna? Jujur. Iya, 150. 150 cek kene 200. Pernah menang 200. Anggar. Oh, jadi budak boga sabaraha hiji budak? Hiji. Pamajikan? Hiji. Tah salah aing boga 350 mah 3 kawasku jeung pamajikan. Loba. Hehehe. Ti juga pamajikan 3. Dadah. Jadi boga budak sabaraha hiji? Hiji pamajikan hiji. Hiji. Jadi sapopoena teh aing pamajikan sakitaun kana sapopoena. Menang bantuan teh di desa? Aya. Naon? Biasa.
Beas. Nah, jadi buat kene, ya, buat coba tahun umur. Lah sih ya, karena umur seorang antenya. Umah. Sa berapa tahun umur? Ya, 8 tahun. 18. Nu bener dah. Aiyah kumaha? Iya grogi, ya tepak umur. Lah grogi yo. Iya duitan lempol lah duitna. Rapia ya. Oh, rapia sih aya duitan. Beda ngunong gede euy. Ya. Nukie pentingnya lian dia ya. Oh. Bener rapia. Berarti aya nama teh berarti aya nama teh mawa duitnya. Teh. Oh, kumaha lamun lapar euy? Cuma lamun lapar. Nyimpang kan dulu. Alus ianya, mudah-mudahnya. Sing sehat we. Didungakeun. Meureunna sing sehat, alus ianya. Ieu teh pekerjaan yang mulia. Pekerjaan yang mulia ieu. Alhamdulillah Pak Uge ieu dilemur Kang Doyok ieu ge. Saya teh eksilaturahmi ka Kang Doyok. Kabeneran nempu akang keun mulungan eta ai saya mah lamun nempu ka mulungan kitu teh. Atoh lantaran jarang jama kayangna ngabala wungkul heeh kayang mangabala wungkul jadi ari dahar sapopoena sok jeung naon jeung naon jeung asinan cengek atuh menang duit 150.000 pakenan wae heeh jadi nu penting malah barokah mudah-mudahan ieu 150 x 100 x 30.000 nu penting barokah daripada ayeuna urang laisi daripada menta-menta kieu alus kene kitunya. Ayo narik balik kali itu. Eta teu meunang teu boga duit euy. Jang-jang. Teh dibere ku urang yeuh. Ininya berat. Berat dah. Berat hampang. Dibere ku urang jang-jang. Waduh, ya lumayan. Lumayan dah ku. Heeh, lumayan. Jang-jangnya, jang-jang ieu arek. Iya, jang-jang. Jang-jang di jalan. Pinuhun, Pak. Sing barokah. Sing barokah. Oh, nya. Oh. Rezeki juga. Tunggu dulu. Bikin ke pamajikan. Tuh, Mbak Airin. Ternyata orang banyak yang ini. Ya. Ke dulu, mau ke mana? Duduk dulu. Cari, silakan. Berarti ya. Alhamdulillah ini Mbak Airin. Bisa untuk satu hari jadi santai. Ini berapa ini tuh? Tuh lihat tuh. Alhamdulillah. Ini pangka dulu ke Neng Raja. Tuh, mudah-mudahan ieu pake meuli beasnya. Pake meuli deungeun sangu. Cek keneh ka aing laporan madang geujeung cengek geujeung naon? Asin. Cengek jeung asin meuli nog sia nya. Tah ieu ajang ieu tah khusus ieu jang meuli nog jeung dagingnya. Pinahkeun dia bisi ulah-ulah ngabohong ka aing mah nya. Ieu ajang nog jeung daging ka pamajikan. Meuli nog, meuli daging ka pamajikan. Amih, ieu ari ka boga pamajikan teh. Kuat kene ka pamajikan kieu? Hah? Kuat. Lamun kuat mah tah ieu jang meuli nog, jang meuli daging. Jang meuli daging. Jang meuli nog, jang meuli daging. Jadi engke bisa kuat perut kieu. Sing barokah. Sing barokah nya. Siap. Langsung pulang. Iya kok, iya pokoknya mah ieu kan geus menang duitnya. Ka pamajikan karunya lantaran cekeneh laporan dahar cengek eujeung asin. Tah mantak ayeuna dibere ge rezeki aya. Laporan ka pamajikan balik meuli nog. Eujeung daging nya. Jung ayeuna bikeun tang ieu. Bayahna. Oh, ngider heula Jung. Kata Jumat. Heeh. Sehat nyaman ya, Jung. Sehat, Jung. Sehat. Amin. Jumat berkahnya mang ya. Kada eta nu 100 pake naon ditanya heula ku aing, jang naon nu 100? Lain meuli beas, beas mah pernah dibagi ku pamarentah. Nog. Nog daging. Pake meuli nog jeung dagingnya eta nya. Heeh, Jung. Amin sehat aja. Amin kem perutna beuki kuat.